Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Allahumma aftah lana futuhal arifin, Allahumma aftah lana futuhal arifin, Allahumma aftah lana futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa atba'ihi syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Lah ulah kitu mah. Ulah bagian abdi nu kitu mah. Rutak politik malah ulah di dieu lah. Abdi mah teu ngawe politik mah di nu sanes tah. Naon ulah di dieu lah. Politik mah di nu sanes we ulah ngamanfaatkeun pangaosan. Mangga bae di nu sanes. Ieu nu nyuhunkeun didoakeun nu galering ge seueur. Summa ila arwahi sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa Talhata wa Sa'din wa Sa'id wa Abdurrahman ibni Auf wa Abi Ubaidah Amir ibni al-Jarrah wa Jubair ibni al-Awwam wa usulihim wa furuihim wa ahli silsilatihim syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Berkah Fatihah kanggo anu teu daramang. Kahiji kanggo Pak Hermawan di Penang, Malaysia nuju berobat, mudah-mudahan saenggana disehatkeun deui ku Allah. Kanggo
istrina pun guru di Pasir Batang Bu Haji Dadah, mudah-mudahan leras sehat miuwih di rumah sakit, mudah-mudahan leras sehat cekap ku obat teu kedah dioperasi. Kanggo katilu kanggo rekan Hisami sahabat simkuring nuju di pondok Haji Yayan Ali Sopyana nu gebis jalani operasi tulang, mudah-mudahan leras sehat. Kanggo nu saterasna putrana istrina Kang Dudun arek sapaat di Banjar nuju dirawat di rumah sakit istrina, mudah-mudahan enggal damang. Kanggo putrana Teh Lina Pak Enceng ti Bungur nuju di Bandung, putrana teu damang di Bandung, mudah-mudahan didamangkeun ku Allah. Kanggo Bapak Kosim ti Bungur, ramakna Kang Koko jamaah Bungur dirawat di rumah sakit Pandega, mudah-mudahan leras sehat. Kum nu teu daramang, nu kasebat nu teu kasebat, putrana Ujang Jabrig dioperasi di Purwokerto, teras ibuna Epul Garda dirawat dioperasi sami di mung di Ciamis anu nuju kontrol, mudah-mudahan leras sehat. Kum sadayana bae. Ya Syafi'al amrad isfi anta syafi la sifaan illa sifauka sifaan la yughadiru saqama wala alama bimu'jizati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Doa nu kalangkung Pamaman Haji Maman Kai, Pak Haji Maman Kai teheas anjeunna ge tos lami teu ngaos dina kaayaan teu damang, mudah-mudahan didamangkeun deui ku Allah. Kamari simkuring atas nami pasantren nampi jariah mangrupi kai di keluarga Heas, keluarga jamaah hikam ti Heas, Kang Nandang, Kang Oljak, sakeluarga we nu sanesna simkuring teu tiasa nyebatan. Nuhun jazakumullah bihoirikum, bingah nu luar biasa. Nampi 2 pohon jati, 2 pohon ras, 1 pohon mahoni. Insyaallah bade dianggo ngalajengkeun ruang kelas baru lantai 2 nambihan anu jariah ti Bu Haji Dioh di Cidang Tawang. Mudah-mudahan misla sawabna didugikeun ka sadaya keluargi Heas anu tos parupus, wabil khusus hiji almarhum Aki Juhri bin Adam
2 almarhumah Nini Munasih binti Adam, 3 almarhumah Nini Kartimi binti Bahroji, 4 almarhumah Hajah Dedeh Asiyah binti Haji Lukman. Eta anu dihususkeun kum sadaya pala putra putri putuna anu tos parupus, mudah-mudahan di barjahna sing kenging kanikmatan ti Allah, sing jadi taman surga naon nu dijariahkeun ngocor kasayanana. Upami nuju meneng kene mudah-mudahan sing regreg pageuh rumah tanggina, lancar usahana, saroleh turunanana, kuat iman Islamna. Kanggo Pak Haji Maman Heas, Maman mudah-mudahan damang sapertos bihara-bihari. Bibarakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Undangan pengajian bulanan iqomah pada Herang, waktosna engke wengi sabada isya, tempat gedung dakwah pada Herang. Bilih lali undangan pengajian bulanan iqomah pada Herang kajian hikam engke wengi waktosna 15 Desember di gedung dakwah pada Herang ba'da salat isya awal. Wassalam ketua iqomah pada Herang Ustadz Abil Pida, ketua yayasan Dr. Erwin Muhammad Tamrin. Diantos bapak ibunya kanggo ngaregregan pengajian iqomah di pada Herang. Oke, diantos pengajian rutin iqomah sanesna di Pamarican, di Mangunjaya, di Purwadadi pados diayakeun kanggo nambih pelebaran syiar kak pengurus iqomah Pamarican, pengurus iqomah Mangunjaya sareng Purwadadi. Mangga diantos hubungeuna kanggo naon pelebaran syiar pengaosan diantos di pada Herang. Nuhun mudah-mudahan daya wagelan kanggo nembe nu dicepeng kalender biar nembe sumping naon cenah ieu eta teh titipan ti Miftahul Khair dalam rangka pencarian dana oge masihan kenang-kenangan alitna 20.000 ageng nama telangkung bade 30-40 ge teu sawios-wios. Nuhun diartosan ayeuna henteu tiasa minggon enjing seratkeun we namina ku santri niat sedekah mudah-mudahan barokah manfaat. Niat mantuan abdi we da abdi muridna bapak ngaos di abdi bantuan gitu, bantuan jadi ngabeungetan abdi gitu, dikirim 600 eksemplar batur-batur 50. Nah ai kami tau ina aya 600 jigana apaleun sok aya jamaah hikam subuh. Mudah-mudahan jamaah hikamna sing saroleh mantuan maleser niat sedekah nyapanya didoakeun sing kagentosan nu langkung barokah.
Ibu ge sami Bu meser nyebunya. Nah gitu niat sodakoh we ulah niat dan niat meuli kalender mah di Al Hikmah ge seueur. Ieu mah niat sodakoh ka pasantren guru abdi urang teh mare artos ageng henteu ngalongok henteu silaturahmi ku kalender mudah-mudahan nyambung silaturahmi nasab guru ka Miftahul Khair. Nuhun pisan mangga urang dilajeng. Teraskeun we nu etan kalender mah catet namina sareng alamatna. Saya teu percaya bisi teu mayar punten nya. Percaya da bawa jami saroleh lah piraku. Jalujur. Kan ieu mah kepercantenan we da. Namina ge amanah titipan. Bismillahirrahmanirrahim. Sohipah 67 panghandapna in arodta lamun boga karep anjeun ayakuna yen kabuktian laka ka anjeun naon izun kemuliaan layapna nu moal ruksak ieu izun fala tasta'izanna mangka ulah ngarasa bunga anjeun ngarasa mulia anjeun atawa ulah nyuprih kamuliaan anjeun bi izin kalawan kamuliaan yapna nu ancur nu bakal ancur nu bakal ruksak ieu izun ayuhas salik substansi tina ieu hikmah adalah kemuliaan yang abadi. Pada dasarnya sadaya jalmi hoyong mulia, hoyong dihargaan batur, hoyong dihormat batur, mun ngobrol hoyong digugu, mun aya pamenta hoyong dicumponan, mun nyalon hayang didukung, boga harta, boga tahta, lumrah lah manusia hayang izun, hayang mulia. Bahasa eta tos pada paham sadaya. Ngan aya kemuliaan yang abadi, ada kemuliaan yang binasa. Kantun Bapak Ibu memilih mau memilih kemuliaan yang abadi atau memilih kemuliaan yang akan binasa. Bapak Ibu tos dipaparinan akal untuk memilih mana kemuliaan yang abadi dan mana kemuliaan yang akan binasa.
Andai kata Bapak Ibu tidak bisa memilih atau bingung mana yang harus saya pilih, geus tong ngomong wae atuh geura. Jadi emosi lah. Marieuh loba pisan pesenan. Dan ini ngomong bae, "Bu, Jep, Bu." Ulah tarik teuing. Harewosan we. Punten nya bi kalepasan jadi emosi. Udah loba pisan pesenan. Jadi naik, aduh hapunten astagfirullahaladzim. Hampura. Anda andaikan tidak bisa memilih mana lalu bagaimana membedakan antara kemuliaan yang abadi dan kemuliaan yang akan binasa? Tergantung dari mana datangnya kemuliaan itu sendiri. Kalau kemuliaan itu datangnya dari zat yang kekal, zat yang abadi, maka kemuliaan itu akan abadi. Tapi kalau kemuliaan datangnya dari makhluk dan makhluk itu tidak abadi, maka kemuliaan sehebat apapun selama datangnya dari makhluk, itu kemuliaan akan binasa. Kemuliaan yang datang dari zat yang abadi, kemuliaan yang datangnya dari Allah, di mana Allah itu wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Allah itu tidak akan binasa, maka kemuliaan yang Anda dapatkan insya Allah abadi. Kapan cenah urang ge dibere jabatan teh hakikatna ku Allah, ya. Moal jadi meureun urang ge jelema mulia mun teu dimuliakeun mah ku Allah, sumuhun. Tapi kemuliaan yang Allah berikan itu sendiri berbentuk apa? Upami kemuliaan itu berbentuk dunia, berbentuk materi, berbentuk makhluk, maka tetap Anda akan berpisah dari kemuliaan itu. Nah, kemuliaan anu indit ninggalkeun anjeun, hirup kene geus teu boga jabatan, hirup kene geus teu boga kekayaan, hirup kene geus teu boga wibawa, hirup kene tapi geus teu gaduh kamanfaatan. Itu bisa saja terjadi menimpa Anda, di mana kenikmatan kemuliaan yang tidak abadi akan pergi meninggalkan Anda di saat Anda masih hidup. Atau sebaliknya, Anda yang pergi meninggalkan kemuliaan itu. Masih ngajabat kene kepala desa geus dimaotan ku Allah. Masih ngajabat kene bupati dimaotan ku Allah. Masih kene beunghar kekayaan masih aya terus dimaotan ku Allah. Masih kene jag-jag belejag wiwibawa gede, pengaruh gede dimaotan ku Allah. Nah itu bisa saja terjadi. Yang jelas kemuliaan yang tidak abadi akan hancur. Apakah kemuliaan itu yang pergi meninggalkan Anda, atau Anda justru yang dipanggil Allah kembali ke alam baka di saat kemuliaan yang kau inginkan masih tertinggal di dunia? Karena memang yang Anda anggap kemuliaan walaupun datang dari Allah hanya berbentuk dunia.
Ilamun hayang ngarasa mulia upedah jadi jelema terhormat, siap-siap Anda akan terhina, Anda akan terpisah. Lamun merasa kemuliaan itu berbentuk uang, siap-siap uang itu pasti akan apa habis atau Anda yang Anda merasa mulia, merasa hebat dengan sawah yang luas, siap-siap apakah sawah yang habis Anda masih hidup atau sawah masih ada Anda yang mati. Itu sudah biasa. Mulialah karena Dat yang maha mulia. Insya Allah tidak akan binasa. Walaupun di hadapan manusia Anda nggak ada apa-apanya. Di hadapan manusia Anda nggak ada nilai. Karena manusia yang lain menilai yang mulia itu yang punya materi. Tetapi Anda mulia di hadapan Allah. Ternyata kemuliaan itu abadi. Dikisahkan Bang, di saat meninggalnya Uwais Al-Qarni. Emut kisah Uwais Al-Qarni. Anu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugikan nitip salam ka Umar bin Khattab. Andaikan bertemu dengan Uwais Al-Qarni. Bahkan Rasulullah amanat lamun anjeun papangi jeung Uwais Al-Qarni menta didoakeun. Umar bin Khattab berpikir, wah ini orang hebat. Bayangan anjeunna pasti ieu jelema teh beunghar, disegani di masyarakat. Bahkan mungkin ditakuti. Papanggih ge jigana dongko. Tapi ternyata apa yang dibayangkan tidak seperti kenyataan. Di pilarian atuh dimulai Mekah, Madinah, kapenak di Yaman. Dan memang orang Yaman itu pun gak sengaja. Dan saur Rasul ciri nate dina dampal pananganna aya tanda bodas. Itulah Uwais Al-Qarni. Mun penak jeung eta jalmi penta mejakeun salam ti kaula jeung penta doa kebaikan ti eta jalmi. Bertahun-tahun Sayyidina Umar milarian nyami Uwais teu kapendak sampai akhirnya aya anu nuduhan aya nami Uwais mah wahai Amirul Mukminin, tetapi bukan orang mulia, bukan orang hebat, dia hanya penggembala kambing. Dia hanya penggembala kambing, tukang ngangon domba. Aya nagenan di kampung. Saur Umar bin Khattab sebagai presiden waktu sarita, tidak apalah, ayo kita cari. Siapa tahu itulah Uwais yang diamanatkan oleh baginda Rasul. Aidugi teh pendak bajuna kumal, awakna kulitna hideung, awakna begu. Ai saur Amirul Mukminin, apa anjeun nami Uwais Al-Qarni? Sumuhun, rengkuh atuh da ka presiden. Rengkuh. Apa yang dibayangkan tidak seperti apa yang terjadi. Diajakan sasaliman, ditinggalin dampal pananganna nya tanda bodas. Ieu nu dimaksud ku Rasul teh. Maka harita Umar bin Khattab nyaurkeun salam baktos ti Kangjeng Rasulullah kanggo salira. Doakeun abdi mudah-mudahan janten jalmi soleh. Nangis Uwais Al-Qarni katitipan salam ti Rasulullah. Nah, orang inilah yang dikatakan orang yang mencari kemuliaan di sisi Allah, kemuliaan yang abadi. Nuju pupusna sadaya masyarakat
di sekitar kediaman Uwais kaget. Karena yang datang melayat takziah ribuan. Ngalet bahkan seueur anu teu kenal wajahna. Ieu saha, urang mana, tiba-tiba penuh di bumi, di halaman, di sekitar tempat kediaman Uwais Al-Qarni. Nu paling mencengangkan, nu nyolatan seueur anu teu kenal wajahna. Bercahaya, angguanana barodas. Nu ngibakan, parebut pada hoyong ngibakan. Padahal di lingkungan Uwais ini nggak ada apa-apanya. Cuma tukang ngangon domba. Di lingkungan Uwais ini nggak ada harga. Seharga-hargana ke nu ngangon domba tuh. Osok nu ngangon domba disebut bapak. Paling ge emang. Mohon. Tara aya nu ngangon domba disebut bapak. Pangersa. Nusok disebut bapak mah PNS biasa nagena nusok diseragam. Ngangon domba mah tara diseragam. Kepala sekolah disebut bapak. Kiai disebut bapak. Ngora-ngora keneh ge. Kajen teuing kakarek umur belasan tahun atau 25 tahunan. Disebutna teh bapak. Padahal masih budak kene mata kenaon atau ujang gitu. Encep gitu. Abdi kapungkur sirik kita. Nya keur budak gitu keur kakarek mukim umur 30 tahun aing kakarek 30 tahun meuni disebut bapak ajengan. Alah karang cing kolot. Ai kabatur geura meuni ujang deui. Cek teh hayang teh urang ulah wae sebut bapak dan juga kolot. Ai batu nu geus aki-aki ujang deui. Ai si horeng ngaranna ujang. Teu nyaho teh atuh. Ning seueur di urang manami ujang, kolot oge dan ujang we. Eta mah lain ngalem naon ngaranna ujang. Oh, aki-aki ge ujang we. Sugan pedah jelema beunghar geus kolot ge ujang we. Lain ujang ngaran eta mah. Itu kang ngangon makan tara bapak paling ge emang bapak teh cek anakna meureunna. Meureun kitu we di Yaman ge di kediaman di lemburna Uwais. Tidak ada orang yang menganggap ini orang hebat. Tidak ada yang menganggap ini orang istimewa. Sehari-hari ngangon domba. Cuma tidak ada yang tahu amaliyah di sisi Allah. Kemuliaan Uwais mulia di sisi Allah. Anjeuna ngagandong atawa ngais nu janten ibuna ti Yaman sampai Mekah hanya untuk melaksanakan ibadah haji dan ingin ketemu Rasulullah. Nepi kaledeh tak-takna, nepi kaledeh tonggongna dianggo ngais nu janten indungna perjalanan ratusan kilo bahkan ribuan kilo dari Yaman sampai Mekah. Cintanya kepada ibu, hormatnya kepada ibu, sayangnya kepada ibu, dia relakan punggungnya untuk dijadikan tunggangan sang ibu berangkat dari Yaman ke kota Mekah hanya untuk ibadah haji dan ketemu Rasulullah. Ini yang membuat Uwais Al-Qarni mendapatkan kemuliaan dari Allah. Sehingga Rasulullah pun kagum. Begitu Umar bin Khattab akan berkunjung katakan, kalau nanti kamu ketemu dengan yang namanya Uwais, katakan salam dari aku, kata Nabi. Bukan sembarangan orang yang mendapatkan titipan salam dari seorang Rasul. Kalau bukan orang mulia.
Mulia ini di sisi Allah, bukan mulia karena jabatannya, bukan mulia karena pakaiannya, bukan mulia karena kekuasaannya, tapi kemuliaan itu karena kesolehannya. Malamnya Uwais Al-Qarni tahajud, siangnya Uwais Al-Qarni saum. Baca Quran Uwais Al-Qarni di sela-sela kesibukan ngangon dombana tidak pernah terlupakan. Hatinya selalu hidup dengan zikrullah, lisannya selalu basah dengan membacakan tasbih, membacakan tahmid. Inilah kemuliaan yang tidak akan binasa. Walaupun di hadapan manusia nggak ada nilai, walaupun di hadapan manusia tidak ada arti, tetapi di hadapan Allah dia adalah manusia yang sangat istimewa. Dibuktikan dengan kematiannya. Jutaan orang melayat, mendoakan, berebut ingin memandikan. Pejabat mana yang seperti itu? Gak akan bisa ditemukan kecuali orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Kan hari di dunia mah Bapak Ibu aya nu dimuliakeun teh nu baleunghar. Oh mun urusan maaf urusan jeung agama Islam di Indonesia seolah-olah tidak ada nilai, tidak ada harga. Kemarin, minggu-minggu kemarin, seorang gadis berhasil menjadi juara dunia musabaqah tilawatil Quran di luar negeri. Dia pulang membawa hadiah, membawa gelar juara internasional, Qori'ah terbaik tingkat dunia. Apakah ada penyambutan di bandara? Apakah ada pengalungan bunga untuk sang pahlawan? Tidak. Beda dengan pahlawan olahraga kajian keok disambut ku menteri. Ini gambaran Pak, berarti Islam di Indonesia teu dihargaan pangna kitu kita. Bentak bapana, bentak ibuna, bukakeun otak jeung hatena. Bukan saya tidak suka olahraga, saya juga senang pahlawan olahraga. Juara sepak bola, juara bulu tangkis, juara tinju. Duta-duta Indonesia disebut lagi. Pahlawan-pahlawan nasional yang membanggakan, mengharumkan nama baik Indonesia di luar negeri. Iya. Tetapi kenapa ketika ada pemuda-pemudi muslim yang mengharumkan nama Indonesia lewat Al-Quran, lewat tahfidz, lewat karya ilmiah, ternyata tidak ada sponsor dari pemerintah. Nggak ada. Apakah ini pertanda bahwa di Indonesia Islam tidak lagi dianggap hebat, sehingga pahlawannya tidak dianggap membanggakan negeri ini? Bapak ibu nabareun tak ulah dianggap hikam teh an ukur sakadar ngurus cicing di sisi balong, tong ngurus dunia wirid we. Baju butut, imah butut, ya kalau tas biasa gede-gede biruluk. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ning bapak tara ka pasar supi. Bapak tara ka sawah tasawuf. Eta mah jalmi tasawuf tara ka mana-mana. Wirid we jeung wirid zikir. Lain kitu tasawuf. Jangan membunuh tasawuf dengan hal-hal yang seperti itu. Jangan membunuh tasawuf dengan bahwa orang yang masih kapasar can supi. Tidak. Tasawuf bukan berarti terdagang. Tasawuf bukan berarti tertani. Tasawuf bukan berarti berkebun. Tasawuf bukan berarti terdahar. Tasawuf bukan berarti buka mobil. Silakan Anda punya, cuma hati Anda jaga. Jangan sampai apa yang kalian miliki
masuk ke dalam hati, menghalangi Allah, menghalangi pengabdian kita kepada Allah. Jadi lain tasawuf segala tegablang. Dan cenah eta mah ajengan kosim, ajengan tasawuf. Kemana-mana teh mah apa we. Di bumi na teu aya tipi-tipi acan. Bumi na nanti na pilih. Upami wengi teh ngawat cekap we, cenah nganggo lilin. Teu nganggo listrik, wah tara tasawuf mah. Lain teu bogaeun duit. Teu bogaeun duit yang masang standar. Malikir masyarakatna pangmelikeun tastan listrik jeung ajengan kosim. Lamun aya nami ajengan ngaranna kosim kitu. Imahna kubili, taneuh, teu make listrik. Lain kalahkan di arah antep disebut ajengan tasawuf. Coba tanyakeun Pak Kosim, pami bumi bade dibangun ku hebat biasa, mangga sok tanyakeun. Kamana-mana sok mapah wae bios pami dipasihan motor, alhamdulillah atoheun. Da lain kitu eta tasawuf. Merapatlah kepada Allah agar kemuliaan Anda abadi. Jangan hanya menilai mulianya manusia dari segi dunia. Ya hubungan jeung hikmah nu kamari. Ulah ukur mencelong kana akwan, ulah ukur mencelong kana alam mulki, sehingga apa yang ada di malakut tidak bisa Anda lihat. Terlena dengan kekayaan, terlena dengan materi, mulianya manusia kubeungharna. Subhanallah. Sok watir jalmi lamun tadina beunghar jadi miskin. Bujeng-bujeng aya nu ngahargaan. Papanggih ge eueuh nu nanya-nanya acan. Cek paribasa geuning ada gula ada semut. Ai keur aya keneh gula mah meuli ngagarimbung. Mohon sirum teh meuli ngagemrong. Di sisi ti gigir teh wah cari perhatian. Leungit we gulana. Boh beak, boh anu mindahkeun. Sireum teh buriak. Kita teh izun yapna kemuliaan yang tidak akan abadi, kemuliaan yang binasa. Nuju seueur artos, nuju luhur jabatan, jadi anggota dewan, jadi kepala desa, jadi bupati, jadi presiden, di gubernur. Wah, di bumi teh sadidinten teh orang teh cari perhatian. Sok tingali geura keur nyalon kepala desa. Wah peuting teh meuni pinuh nyalampeurkeun. Mohon balandongan nganyat nyieun sabulan 2 bulan teu diruag-ruag. Nyangu nggal peuting. Da tamu datang deui. Nyadiakeun rokok ge sabara bal mah. Geus lir kopi mah nepi ka tukang naheureuh cai dipasang. Usus we ngaladenan tamu. Geuning daratang tamu apa? Calon jelema mulia. Kakarek calon jelema mulia geus pada datang. Nu ningalina mata dohir, nu ditempona kamuliaan dohir, akwan. Nu nempona panon dohir, nu ditempona kamuliaan dohir, ngalet. Nepi ka mangsa pemilihan. Nu meunang meureun tuluy bunga, sanajan pigaweun geus nyampak 6 tahun ke depan harus mempertanggungjawabkeun sakitu legana. Nu eleh bersedih.
kadang-kadang ngaruag balandongan ya eueuh nu mantuan da teu dararatang jelemana ge da geus keok mulang-mulangkeun langseng kurut naheur cai jeung nyangu ku sorangan ku calon nu eleh. Itulah yang dikatakan izun yabna, kemuliaan yang binasa. Anda jangan sedih saudara, Anda jangan menyesal, biarlah itu hanya dunia. Anda kehilangan hanya dunia, asal jangan hilang iman di hati Anda, jangan hilang keyakinan di hati Anda. Kemuliaan yang abadi sebenarnya besarnya nilai iman di hati Anda. Mulianya Anda sebenarnya adalah ketakwaan Anda di hadapan Allah. Biarpun gak ada orang yang menghormati, tapi ketika Anda takwa kepada Allah, itulah ijun la yabna, kemuliaan yang tidak akan binasa. Subhanallah. Cing ek naros lah ka bapak ibu nu hadir di dieu. Selama ieu mata urang nu awas nu mencrong, mata dohir mata batin selama ieu. Sok serab teh ku jelema nu loba duitna apa ku jelema nu rajin salatna. Sok ngarasa kagum teh ka jelema nu luhur jabatanana nu getol puasana. Jujur ngajawab langsung dijieun-jieun. Juga nu heueuh awas mata batin. Jujur ngajawabna, jujur ibu-ibu. Ibu masuk gaya-gaya ngajawab teh. Abi mah cenah sok kagum kana sering saomna. Papanggih jeung tara puasa jeung sok puasa tara dongko-dongko acan. Papanggih mah jeung pejabat, Bapak majang aduh rengku. Itu antara ucapan dengan hati berlainan. Tapi lain munafik eta teh ku belet teu ka harti kana pertanyaan itu teh. Maklum geus kolot, eueuh dimaklum. Sekali lagi saya bertanya, coba. Ketika dihadapan dengan dua orang, yang satu pakai mobil mewah, yang satu tidak punya mobil jalan kaki. Yang pakai mobil mewah, dia beli mobil dengan uang korupsi, tapi Anda nggak tahu. Dia punya mobil hasil menipu, tapi Anda tidak tahu. Nu lempang, bajuna butut, tiap malam gak pernah terlewat untuk dipakai sholat tahajud. Siangnya tak pernah lupa dipakai saum. Dimana masuk waktu sholat selalu sudah ada di masjid. Tapi Anda tidak tahu. Sarua teu nyahona. Nu ieu baju butut teu nyaho sok tahajud, teu nyaho sok duha. Nu ieu mah ningalina make mobil teu nyaho menang korupsi jeung menang nipu. Nalika Anda bertemu dengan dua orang ini, coba jujur, mana nu bakal dianggap sukses ku anjeun? Mana nu bakal dianggap mulia ku anjeun? Tah geuning, jujur gitu jawaban teh. Depan dohir nu naonna ye. Nu awas dipake lain mata batin. Ya kamari aya Mang Roni can kaharti cenah kamari ngaji teh. Malaweung teh ngomekeun weson. Keur ngome-ngomeson da kamari ruksak. Tah nu disebutkeun akuan teh kitu. Teu bisa awas ningali kasolehan jelema dan memang tersembunyi. Karena mata batinnya tidak terasa. Tapi lamun mata batinnya terasa mah mau bisa katutupan ku gembel, mau bisa katutupan ku baju butut, mau bisa katutupan ku kampung, mau bisa katutupan ku imah butut. Ketika mata batin awas, bakal tahu di sini ada mutiara, di sini ada orang soleh, di sini ada orang hebat.
Abdi mau bercerita masa lalu, bercerita zaman ayeuna be, masa-masa di mana orang keur menjalani kehidupan. Bisi bahasa sangat dongeng klasik lah. Aya jalmi soleh, anjeunna teh jalmi rajin ibadah, pokona siangna tukang saom, wengina tahajud, baca Quran, menjaga pandangan mata, wiridan. Hiji waktos anjeunna arek masantrenkeun budakna. Subhanallah, paling jelema beungar pak kendaraan motorna ge motor butut. Nuju numpak motor melalui satu daerah lire. Anjeunna teras ngahulang asa aya jalma soleh di ieu tempat. Kumaha Kang? Asa aya jelema soleh di ieu tempat. Urang dinya mah eueuh nu apaleun, naroskeun Kang. Di dieu di mana aya jalmi soleh? Bingung kan ditanya teh. Nu soleh apa ngaran pas soleh? Jalmi soleh. Namina saha? Duka. Abi kita terang. Nah, itu udah terang cenah kasolehan jalmi mah. Nanyakeun masyarakat di sekitar berarti lalolong beureun mata hatena nya. Aya jalmi soleh di dieu. Sahanya duka cenah abi kimatak naroskeun. Ada teterang di dieu mah mun nami pas soleh mah aya, Kang soleh aya, Jang soleh aya. Sanes nami ieu mah cenah. Akhlakna jalmi soleh. Acenah aya terang mah bade pilarian ko nyalira. Jiga magnet. Nu soleh jeung nu soleh kok nyambung. Kesolehan dengan kesolehan nggak bisa dibohongi. Nu awas mata batin jeung nu awas mata batinna kontak. Subhanallah. Kapenna ku anjeunna. Masyarakat tuh sanes kaget. Kok eta jelema eta disebut soleh. Memang teu apal. Kenapa? Karena melihat penampilan jelema teu gablek lah gitu. Melihat pakaian jelema teu boga. Melihat harta jelema teu boga, tapi kunaon disebut jelema soleh? Kesolehan bukan pada harta, karena kesolehan izun layapna. Kesolehan adalah kemuliaan yang tidak akan binasa. Allah yang mengangkat derajat. Imah butut di kebon, tapi kuno soleh di kapenak. Subhanallah. Mudah-mudahan ieu sing jadi bahan pelajaran kanggo urang. Selama ini kita merasa mulia dengan jabatan. Aing teh kepala desa, kepala sekolah, kepala kabupaten, kepala provinsi, kepala negara. Aing teh ayeuna beunghar. Panglegana sawah, pangbogana harta, loba duit. Dagang pangpayuna, toko pangbadagna. Aing teh politisi, pimpinan partai, anggota DPR, baik kabupaten ataupun pusat. Sementara tidak dibarengi dengan kesolehan, tidak dibarengi dengan ketakwaan. Semakin banyak uang, semakin murka perbuatan. Semakin luhur jabatan, semakin semena-mena dalam melakukan tindakan. Ingat, jabatan itu izun yapna, merapatlah kepada Allah, berakhlakul karimahlah Anda, soleh di hadapan Allah. Itulah izun layapna, kemuliaan yang tidak akan binasa adalah kesolehan. Sok sing luhur jabatan, sumawona anjen jadi presiden sing soleh. Amin. Sok doakeun mudah-mudahan presiden urang nu soleh.
ulah sieun bersuara umat Islam, ulah sok disebut sieun disebut ajengan politikeun. Geus waktuna kiai ustad ajengan ngobrol dagangkeun mana nu pantes jadi presiden di Indonesia. Omongkeun ini kiai ngabaratem wae ngajaga image bisi jatuh. Kiai repeh teu ngomong sieun eueuh nu ngonang tahlil. Bisi aya jelema ngomong ajengan mah ulah berpolitik, sieun keok sia eta mah. Politik macana kotor, Islam mah bersih. Lah maneh we sieun eleh eta mah. Da kiai mah berpengaruh. Lamun ngomong kiai bakal menang sabab loba pengikutna. Mentak dibungkam. Kiai tong loba omong ajengan mah tong ngomongkeun politik. Politik mah kotor, agama mah bersih. Tong dicampurkeun agama jeung politik. Itu omongan lu sieun eleh. Dan dihanap ngahep-hep cara ricing di luhur we duka dihanap tawado pisan itu duka hareugeun meureunna. Nah tuh cenah cek haji iya ge amin pokona mah nya amin doa tos mudah-mudahan lu jadi presiden sing soleh dah jadi presiden nama izun yapna solehna izun yapna jadi gubernur izun yapna kemuliaan yang binasa solehnya itulah izun layapna beunghar izun yapna soleh dina kabeungharan itulah izun layapna boga pesantren izun yapna soleh dina kepesantrenan izun layapna. Ini kudu saroleh kudu saraya lak dibalik apapun ulah dibere beunghar jadi poho ka masjid ngudag-ngudag nu binasa ninggalkeun anu abadi ngudag-ngudag nu binasa ninggalkeun anu abadi celaka. Memeh beunghar meuni getol ka masjid, getol berjamaah, getol pangaosan, getol minggonan, subuh-subuh ge ngaji hika mangkat. Nah ai geus beunghar alasanna teh teu kabujang. Ka masjid teu kabujang. Berjamaah teu kabujang. Kapungkurna abi ge osok cenah Kang subuh ka akang ayeuna teu kabujang aya kitu tos janten camat ayeuna mah tos janten bupati ayeuna mah Anda sudah melupakan izun layapna Anda sudah meninggalkan kemuliaan yang abadi demi mengejar kemuliaan yang akan hancur. Ayo salik cing cangkeling manuk cingkleng coba-coba ieu jamaah hikam subuh ieu ya kasupna nu mana ya anu ijun yapna apa ijunna layapna kapungkurna osok cenah pa abi ke ngaos nuju abi masih kene nganggur deuh ayeuna mah ditara-tara da atos ngawitan damel abi teh dah jiga nu heueuh hade eta ngomong padahal anjeun geus ti kusruk sia pedah we meureun dagangna keur lesu sukuna we nyeri mudah-mudahan we suku nyeri teh jadi kasayan ti Allah jadi getol ngaji. Tadi bere jag-jag mah kudung-kudung iyang kudung-kudung iyang kamana teu ngaji iyang kalapa kanu Allah karunyaeun ngedak-ngedak labuh jadi suku ingkud-ingkud jadi tar ka mana-mana daripada sare mending ngaji tah mudah-mudahan ulah karana ulah pedah nyeri tapi semangat ngaji untuk mencari kemuliaan yang abadi. Semangat terus dagang na Bu Haji. Semangat terus ngaji nah sing lebih soleh. Amin. Cok. Jika bahasa ku setan diputar balikan.
nu bakal abadi mah kesolehan. Artinya naon? Amal soleh Anda, ketakwaan Anda, kemuliaan Anda di hadapan Allah itu yang akan kekal. Kenapa? Karena kemuliaan dari dat yang kekal. Mulia ti jelema, mulia ti makhluk mal awet. Sebab kemuliaan datangna ti makhluk nu bakal binasa. Sok bapak mulia loba pengikut, paraeh we pengikutna. Mulia teu? Itu da eueuh pengikutna. Mun tak mula sok hayang dimuliakeun ku jelema, da jelema mah bakal mau. Tak simkuring kapungkur alhamdulillah. Mudah-mudahan anu tos jaranji kapungkur sing jadi amal soleh. Ujian keur anyar ka dieu gitu. Geus kiai mah ulah mikiran naon. Sok uruk ngaji. Dabi teh balik di pondok teh Pak. Teu boga pikiran rek nyieun pasantren, teu boga pikiran arek ngawuruk ngaji. Da bapak tukang dagang, indung tukang dagang, lanceuk tukang dagang. Nu ayana pikiran teh rek ka pasar we kuring mah. Balik teh dina mobil teu mawa kitab salemar-lemar acan boro hiji. Diteuneun we kita mah di pondok. Cek hate imah rek naon dibawa balik ke Muhammad tak diburukeun ieu da urang mah teu boga media. Beda jeung pun anak ayeuna di masa antren semangat sabab naon? Bapana geus nyieun media. Pun bapak kan teu boga tajuk-tajuk acan boro-boro pasantren. Mun bogana pasar. Mun pasar mah aya. Uing mah rek ka pasar. Naik ka lembur teh kala disampakeun budak ngaji cek jubir minangka nama juru bicara waktu harita geus cenah kiai mah ulah mikiran naon sapa motong dibere sakarung cek abi teh nya teu langkung abi mah teh nyuhunkeun pokona ajangan mah ngawuruk we teu meunang mikiran bangunan abi teh mah dijongjon harita duh. Geus ajangan ulah mikiran bangunan, kumaha masyarakat teh bangunan mah. Abi teh jongjon jadi kiai senang cenah ieu mah. Teu boga sawah, boga pare. Teu sapa motong rek dibarere. Alhamdulillah sapa motong pertama meunang 6 karung. Nya euy aya cenah. Ngebangun dibantu. Nah bangunan geus rapih eta caricing we. Can rapih malahan mah egi tuluikeun moal ieu bangunan teh. Lalesu. Panen pamotong kadua meunang sakarung. Nu 5 na leungit. Ya Allah, ieu lamun abdi niat buburuh ka jelema kudu cilaka. Nu masihana teh sa Mang Sarmad we janji nepi ka maot Mang Sarmad mah teu ingkar janji. Sanajan budak teu jadi kiai si Uci, mudah-mudahan sing berkah rezekina teh. Mang Sarmad soleh. Eta anu tukang berena teh ka di maotan di ku Allah teh. Atuh beak eueuh nu mere henteu nu tukang mere di maotan. Ngan di ujian bener lamun abdi neangan kamuliaan ti makhluk sep mun abdi ngandelkeun tawakal kana pamere orang tua murid dapat orang tua murid mah berubah meureunna da murid eta kaluar kumaha lamun budak teh eureun ngaji cek mana urang mah mamere budak geus eureun ieu ngajina ge ngabangun masyarakat siap sote keur barang mimiti kun duit eueuh dijatahkeun ka masyarakat orang tua murid hari teh zaman 20.000 saurang kabeh najongkeun kana gawe bari nu teu barisa teh gawena teh asal nongkrong gugur 20.000 asal datang nongkrong gugur 20.000 tukang tembok lain tukang bas lain asal cinukul we aya di lokasi geus mayar jatah budak atukna magol teh jadi bangunan, aipang teh jadi juga pabrik samak, badak, itu padrosa apa pabrik samak cek abis.
tirinya we abdi mikir teu beunang dicaram harita ajengan cicing ulah milu ngurus arek kuring mah terjun kana bangunan di harita mah di cancel we ku sim kuring bongan jaradi bangunan teu sesuai jeung kahayang nyieun madrasah potonganana jiga kitu dari hayang kitu kuring mah ajengan teu dibere ke kewawenang ngabangun jadi teu nu rek make jeung nu nyieun teu akur kahayangna tak nyieun masjid ieu mah kamari Pak Haji Tatang tanyakeun ajengan nu rek ngeusianana resepeun teu potongan kieu ulah urang resep potongan ajengan nu rek ngeusianana cenah teu resepeun bijak itu namanya lain nyenangkeun cicing ajengan mah teu kudu loba kahayang ngawuruk we aing teu boga kahayang begitu jileug madrasah jaget jiga pabrik samak teu cocok jeung kahayang mudah-mudahan jariah sadayana singkat tampi ku Allah tos maraot seur mudah-mudahan jami-jami nu tos parupus berjasa ka pasantren itu ijun layapna jariah sodako luar biasa mudah-mudahan di hadapan Allah aranjeunna pejuang-pejuang agama. Ibu anu ngabangun masjid kubah emas itu memilih izun layapna daripada izun yapna. Anjeunna membangun masjid kubah emas kusorangan 4 miliar. Jadilah masjid Mekah. Imahna segede kumaha ngan seep 50 juta. Imah 50 juta segede kumaha tuh. Kamu bari kota. Meureun dianggap lagi gubuk lah. Cek wartawan ibu ya katanya itu masjid ibu yang bangun ya bukan sih yang bangun mah tukang bangunan tapi kan uangnya dari ibu ya insya Allah Allah menitipkannya kepada saya lalu kenapa ibu menghabiskan uang untuk masjid sementara ibu tinggal di rumah sekecil ini subhanallah apa jawaban si ibu masjid itu rumah masa depan saya. Rumah ini rumah yang akan saya tinggalkan. Aku tidak mau rumah masa depan saya kecil, rumah yang saya tinggalkan besar. Aku ingin rumah yang akan saya tempati nanti di masa depan, rumah yang mewah. Biarlah rumah yang kutinggalkan di dunia ini sekecil ini pun lebih daripada cukup. Kartin itu jawaban Anda. Imah nu dicicingan ayeuna mah bakal diting ijun yapna kemuliaan yang akan binasa. Nah ibu nu maot ti heula imah nu masih kene agreng salaki kawin deui ka nu ngora berarti imah dipake kumaru atau rumah yang roboh karena gempa ibu masih hidup tetapi masjid kata si ibu rumah masa depan saya. Selama masjid masih berdiri, masih manfaat, walaupun saya sudah mati, insya Allah pahalanya nggak akan pernah terputus. Bahkan Allah berjanji, man bana masjid dan fi dunya, banallahu baitan fil jannah. Siapa yang membangun masjid dunia akan dibangunkan rumah di sorga. Tuh karena amin wae ribut. Yang presiden amin mah. Ari sodako mah kudu prak. Siap? Mau pohokeun kemuliaan yang abadi? Subhanallah. Teu da imah ngencleng anger we. 2.000. Yang meuli baso we 30.000. Jing eta nu yapna baso apa kencleng? Baso kencleng. Nu bakal hancur mah baso. Nu 2.000 bakal kaditu. Engke teh bakal pepenak di alam barzah. Cek ibu teh cek bapak. Mun ibu meureun neng, mun cek bapak meureun ujang. Ujang teh saha geuning nutur-nutur we bapak. Neng teh saha nutur-nutur we ibu. Budak meni begung, baju butut. Tapi nutur-nutur we nepi ka dikubur ge maturan di jero kubur teh.
di barjah teh maturan bisikeung. Ibu bapak bilih teterang abdi teh amal soleh bapak. Amal soleh bapak sumuhun. Abdi ditugaskeun ku Allah kedah ngawal bapak. Nah geuning eta baju meuli butut, da bade kumaha gaya atuh abdi di modalan 2.000 rupiah saminggon. Cekap kana naon artos 2.000 atuh. Tuh anu garaya mah naringgal tingali ku bapak, anu garaya mah dikantunkeun. Bapak seep sabaraha ngamodalan imah. Bapak seep sabaraha ngamodalan anak, hayang mobil, hayang motor, hayang kuliah, hayang sekolah. Tuh nu garaya mah. Bapak seep sabaraha ngamodalan kekayaan, ngamodalan kahayang. Tuh tingali ibu-ibu eta kantong ngajajar tinggalin. Menuju dibagi-bagi kepala putra. Abong bapak ibu muntahnya geruk di jero kubur. Si horeng hidupnya amal soleh bapak teh. Anak nuku bapak dipikanya berang jeung peuting. Sakali teh nyokot bantal ge ka kamar kurut bapana maot nyebutna teh embung sieun. Padahal anak lalaki pang dipikanya ahna, anak awewe pang dipikanya ahna. Neng canak bantal di kamar alim sieun. Kurut bapana maut geus teu wani nyokot bantal-bantal acan. Boro kudu maturan ke jero kubur. Mobil nu mewah nalongkrong we dina gerasi. Teu ised saeutik-eutik acan. Anterkeun yuk kuring ka makam, mung ceuk pajero teh. Anterkeun ye aing paeh cek Fortuner ngek lain jang sia aing mah cek Mercy terbaru Toyota Alphard hayu anterkeun embung tuh kendaraan maneh mah pasaran Alphard nu kebanggaan nongkrong di gerasi teu kanyat milu nganter ka makam komo dibawa ke jero kubur ijun yapna kemuliaan yang binasa. Amal soleh tina 2.000 rupiah. Aduh, matak tong heran lamun nepi ka jero kubur baragung. Milu we, imah ditinggalkeun, kulkas ditinggalkeun, kebon ditinggalkeun, sawah ditinggalkeun. Mobil ditinggalkeun teu daekeun ised-ised acan. TV nu ngapoe ditempo we. Cek TV nggak we mangkat mah aing ngambung milu. Neng eta geuningan meuni begang kitu abi mah jarang tuang. Nah geuning pan saep ku ibu dipake jajan. Bade kumah abi lintuh tuh da ibu jajan baso ge 30.000 pesat unggal poe. Aijang abdi kenceleng saminggu sakali 2.000 teu nambah-nambah. Tak abi mah begung. Cek ibu anjakal aing apa rek nu maturan ka jero kubur marek di bajuan sing alus, rek di dahar sing gede, ami seger nu maturan na jero kubur teh mun jeung bapak pemuda kasep betah diajak ngobrol. Mun nu maturan ibu pemudi nu betah diajak ngobrol keeng leungit sabab aya amal soleh nu maturan. Ngan hanjakan nu maturan amal solehna teh begung kuru baju butut hanjakan jero kubur eueuh gunana sing gokorowokan adug songkol ge moal aya gunana tak rek ngalusan amal soleh mah ayeuna we dak abi naros nuju di pasihan kai Kang ceuk ka Bu Haji geuning masihan kai teh kai heras mahal hargana ge. Aduh abi kalah era ku jawabanana. Cek Bu Haji dio. Cek Mang Rojak teh jeung keluargana. Kapan cenah ari masihan kanggo amal sae mah kudu nu pangsaena. Ieu cing teh Bu Haji lamun diica ieu heras payu jutaan. Atuh abi cenah lamun hayeuh we 5.000 mah naon kedang dana abi di akhirat. Aing kiai kalah era cenah teh ku jamaah tadi mah nguji tapi ternyata hatena tembus ke Allah
Pancena aing barang pasihan yang bakal ke akhirat mah kudu nu sae. Heueuh ketang. Coba lamun merekna nu leutik meureun tangkal bari butut. Mun jadi imahna ge butut kitu. Tapi nu sae aban awet. Tah kitu Ijun Yapna jeung Ijun soga duit 100.000 rek nu mana nu dibikeun ketembjang bakal akhirat nu 100.000 nu 10.000 apa nu 80.000 tuhnya mun tina 100.000 rek nu 10.000 jang bakal akhirat rek nu 80.000 10 nu 80 nama jang mamam 80 nama jang udud 80 nama jang ngopi 80 jang podoleun bungkul ampun teh salikin Allah karim 10.000 kita nu maturan teh begung nu maot Pak RW saat sana ujang jabal leutik hideung cenah abdinya leutik hideung bagung cenah abdi teh amal soleh bapa amal soleh aing ini hideung teuing apa nu eta mah sok seep dianggap meser kopi cenah jeung punten sanes nyindiran mah nyontohan mungku ngambil contoh nama kita nu maturan amal di jero kubur teh lembut parenek baregung cina ujang mah kamu tadi baju acan pan acu kali ical sadaya ku bapa leung di kolor eta mere cenah kaajengan hiji tuh ka bawah mere cenah kaajengan hiji nanti lamun aya nu ngaranjuk teu mayar Pak RW keun sing sabar kapanggih ke amal soleh bakal aya di baraju irek marawat mah itu geus sariap barang bawa amal ka ditu lamun urang maot ayeuna eta nu bakal marangan urang amal soleh baregung apala lintu Allah karim yuk urang emutan sinyaah kana diri ulah ngabelaan nu di dunya bari taringaleun komo meureunna namun tara amal soleh lagi eueuh nu maturanana ge salat tara puasa tara sedekah tara ibadah tara sorangan aja do kubur teh digarang ku malaikat panas eueuh nu maturan dikeung esok amal soleh mah panginten aya nu nyarengan yuk urang dangdanan amal soleh urang sing sae panginten ngahaja di pasantren aya bangunan teu rapih-rapih teh lapangan amal ti Allah ami anjeun boga bekal nuhun sim kuring rek neraskeun bangunan teh urang kelas baru seseur nu belajar semater nu karuliah terus teu kabagian kelas mudah-mudahan we kaluhurna tiasa saenggana direngsekeun peryogi hebal, peryogi besi, kai yang yang kusen matos sekap insyaallah, yang pintu insyaallah tos aya. Mudah-mudahan digampilkeun ku Allah sanesna. Ieu teh ngahaja meureunnya lapangan ti Allah, ujian ti Allah. Bahasa Gusti teh cicing bangunan maneh mah ku aing mah dirapihkeun. Maksudna Gusti sina katempoeun ku jamaah hikam. Ek dipake ilmu teh moal meureun kitu jigana mana. Sok ke Bandungan ku maneh. Bisa kan merangan hawa nafsu teh parogaeun duit teh bogaeun eta teh bogaeun buktina lamun 2 kali narik aya keneh berarti teu beak eta teh sok geus sakali ditarik anggar 2.000 tarik deui we nu kadua aya deui eta teh berarti teu beak da pesak teh aya keneh da ku Allah sadiakeun cicing bangunan inayah mah tong rapih-rapih sidia jadikeun lapangan karunya bisi jamaah hikam teu bogeun bekal jang ka akhirat. Mudah-mudahan Bapak urang tiasa mendapatkan izun layapna kemuliaan yang tidak akan binasa yaitu kesolehan amal soleh di balik semua dunia yang kita miliki. Izun yapna kemuliaan yang akan binasa. Jangan merasa dan mencari kebahagiaan yang akan binasa, carilah kebahagiaan yang akan kekal. Dari manakah itu?
dari Allah, dekati Allah, merapatlah dengan Allah, biarlah kita mulia menurut Allah. Mudah-mudahan ageng barokah jeung manfaatna. Hapunten tadi ibunya abdi kalepasan sasanggem. Hapunten tadi ngaguruh abdi teh keur ting pesenan nu kering, nu kompanye, nu onangan hajat matak upami nitip doa simpen we na meja geus pemeh ngaos geus aya kitu teh. Kami konsentrasi abdina penuh, pan abdi teh kudu mawa hate ibu teh ieu teh ribuan jelema nu ngaos teh kudu dibawa hatena ku abdi. Lain masalah gampang mawa hate jamaah teh. Mohon di sisi tigigir ngobrol nggak ganggu. Jadi abdi teh spontan tadi tehnya bunya spontan. Hapunten sanes keheul eta mah spontan tina karena terganggu konsentrasi sehingga menimbulkan luapan emosi seperti tadi. Hapunten ya bunya sakali hapunten. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbulan wa wahabli rizqan wasi'an wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullil kafi kapanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullil kafi kafanal kafi wan ni'mal kafi. Alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullil kafi kapanal kafi wan ni'mal kafi.
alhamdulillah Allah biha ya Allah biha ya Allah bighus nil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bighus nil khatimah ya Allah abdi pasihan supados tiasa istiqamah ya Allah abdi pasihan supados maut husnul khotimah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalali wajhikal karim li adimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma a'izil islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin wa dammir a'da'ana a'da'aka a'da'ad-din. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Allahumma ij'alna min ibadika salihin wa imamil muttaqin. Ya Allah, ternyata sulit hoyong janten jalmi soleh upami teu aya bantosan ti Gusti. Mung jalmi-jalmi nu dipilih ku Gusti anu tiasa dugi kana kasuksesan izun layapna. Ya Allah, abdi titip diri abdi sareng sadaya jamaah. Pilih ku Gusti jantenkeun abdi jalmi-jalmi nu tiasa kenging kesuksesan yang abadi ya Allah. Sementara salami ieu abdi menilai, abdi mengira sukses teh dunia. Jalmi disebut sukses nu loba duitna, disebut sukses nu alus mobilna, disebut sukses nu luhur pangkatna. Bahkan abdi kaditu ka dieu milarian nanaon teh hayang dunya. Teu sakedik jalmi lebet kana jamaah toriko hayang dunya. Milu wiridan hayang dunya, hudang ti peuting hayang dunya, rajin duha hayang dunya, milu jaro hayang dunya. Padahal sadayana ge izun yapna ya Allah eta teh kemuliaan nu bakal binasa. Salametkeun abdi sadaya ya Allah. Salametkeun abdi ya Allah tina pencari izun yapna, tina pencari kemuliaan yang binasa. Salametkeun abdi ya Allah. Apunten kabodohan abdi mun salami ieu kamari berkorban teh jang melaan anu bakal binasa. Ngaluarkeun duit puluhan juta jang mabelaan nu binasa. Sementara izun layapna kemuliaan yang abadi ditoler-toler. Asa mahal lamun ngabiayaan ibadah. Asa mahal 10.000 ge jang kepentingan akhirat. Asa mahal ngaluarkeun duit 100.000 ge jang kepentingan agama. Sementara puluhan juta dikaluarkeun jang kepentingan dunia. Ya Allah, hapunten abdi ya Allah. Hapunten abdi ya Allah. Asa rugi waktu 5 menit ke dipakai sholat, tapi 1,5 jam dipakai nonton bola teu asa rugi ya Allah.
Ternyata abdi sadaya teh jalmi-jalmi nu mengejar kemegahan yang akan binasa. Selama ia abdi teh mengejar kemuliaan yang akan hancur, pasti abdi ge bakal hancur. Melupakan kemuliaan yang kekal, melupakan dan meninggalkan kekayaan yang abadi ya Allah. Ya Allah tikawit ayeuna kapayun bimbing abdi ya Allah. Bimbing abdi ya Allah jeung jamaah abdi sing tiasa milarian izun layapna kemuliaan yang abadi, yaitu kemuliaan di sisimu ya Allah. Rabbana gfir lana dunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ij'alna minal muttaqin, Allahumma ij'alna minas salihin, Allahumma ij'alna minas sabirin, Allahumma ij'alna min ibadikas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapunten nu kasuhun sakali deui, hapunten kasadayatun muka ibu-ibu. Kewangi hikaman di Padaherang tekeng kalangkung. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.